Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza tutla 'alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadza in hadza illa asatirul awwalin. Allahu a'lamu bimaradi. Wa idza tusla 'alaihim lan tatkala den bacakeun lan eling sira Muhammad tatkala den bacakeun alaihim mengatasi kufar ayatuna opo sakayat isun agung Al-Qur'an tegese Al-Qur'an qalu maka ngucap ya kufar kabeh inda farqad sami'na teman wis ngarungu isun sadaya law nasya'u lamun kersa isun sadaya lakulna maka yakti ngucapin sun sadaya misla hadza ing umpamana ikilah iki ayatud golahun nabor ngucapu ingkaul sopokin nabor Ibnul Haris kang putra danang Ki Haris li annahu kana satun nabor kana yat iku anaya nabor yati iku teka ya nabor al hayrata ing negara hayr yattajiru hale dagang ya nabor bayashtari maka tuku ya nabor kutubahu ing pirang-pirang kutubah akhbaril a'ajib ing pirang-pirang kitab pirang-pirang caritaan pirang-pirang wong ajam wa yuhaddits biha ahla Makkah lan nyaritakeun ya nabor biha kalawan kutub ahla Makkah ing ahli Makkah in oranan hada utawi ikilah Quran Al-Quran illa asatirul awalin angin iku pirang-pirang berita bohong akadzibut tegese pirang-pirang kabohongan wong kang awal kabeh wa idz qalu Allahumma in kana hadza huwal haqq in kana hadza huwal haqq min 'indika fa'amtir 'alaina hijaratan minas samaa' aw i'tina bi'adzabin alim. Allahu a'lamu bimuradi. Wa idh qala lan eling sira Muhammad qalu waktune idh qalu waktune ngucap ya kufar kabeh ing lapad Allahumma in kana hadza ya Allah in kana lamun ana apa al hadza ikilah alladzi yaqra'uhu Muhammadun iki kang maca ing ladzi sapa Muhammad huwa ya zaiku al haqq bener al munazzal kang den turunkeun min indika saking sanding sira famtir makang udani sira alaina ing atase ingsun sadaya hijaratan ing batu minas sama ikang tetep saking langit awitina tawan nekani sirana ingsun sadaya bi'adzabin alim kalawan siksa kang ngalaraakeun mulimin tegese kang ngalaraakeun atawa mulamin kang den laraakeun ala inkarihi babalas ing atase inkar
alladzi yaqra'u al-Qur'an. Qalahu an-nadhar ucapu ingkar sebakin nadhar au ghairuhu atawa lian nadhar istihza'at kena ada ngaguguyon wa ihaman annahu ala basir lan ngaiham lan nyurigakeun annahu ala basyirin satuhuna nadhar ikut tetep ingat tasab basyirah wa jazamalan mastiakeun dia nadhar bi butlanihi kalawan batali al-Qur'an. Baheula teh aya hiji jelema ngaran Nadhar Ibnul Harith, seorang pedagang anu berhasil wira-wiri antara Arab Mekah, Suriah, Persia, Iran, Baghdad, daerah. Jadi zaman haritanya geus keliling negara dagang. Pan urang negara urang dagang teh paling Cikupa Pasar Kemis. Jauhna sepatan. Atuh dagang sakikitu nama haju dipanggul di dagang lagi dagang tape ya paling jauh ke sepatan dek sugih di mana geus ulah nyaritakeun sugih tah balik modal geus untung sapira lengkah dagangna Pasar Kemis Cikupa sepatan ya kaukur-ukur kuari ge kapan aya nu dagangna lengkahna lega mah Singapura, Malaysia, Thailand, Komo, Amerika. Ha, berarti dagang kelas maka jadi kukuman. Enggeus. Kelantaran kanyahoan kurang dalam negeri, luar negeri. Waduh, kan ke luar negeri kudu naik pesawat, ongkos pesawat lagi sabaraha. Berarti kan dagang poharet. Sanajan tungtung nama hutang. Sebelit hulu hutang. Tapi jelas luar negeri. Tah, eta dagang gede geus kelasna. Urang sekelas ka sagede-gedena paling ge orang Tasik, Jakarta, Tangerang, Tasik, Jakarta, Tangerang. Sakikituna bae ge paling ge kelasna miliar. Moal datang ke kelas teh moal. Paling ge miliar di dieu leuwih mobilna ku urang. Ya, ieu dagang geus 10 tahun, 20 tahun tapi ngan apaan sa bae. Ya. Cehil tempat dagang kos gitu. Orang mau dagang kos gitu. Dia wah, ya geus naik ya Fortuner ya. Rada ya. Aduh. Numantak Fudoli ke hayang Fortuner ge. Ieu teh menaikkan ayo tasawufan mah kos kitu bae naon ge. Ah, dagang tapi lamun geus set naik Alphard. Oh, kelas geus mulai geus kelas ya. Wow, ieu mah lain deui boga Land Rover tentara baheula teh. Itu teh lain sugih Land Rover kos kitu mah. Naik terus. Wah, komo geus saja baby band, Lexus. Wah, komo lamun mobil nu urang teh nyaho merekna teh naon eta? Panjang. Urang teh nyaho merekna. Lamun urang lembur diberenya ho ta mobil eta hargana mobil eta teh 30 miliar. Pasti manjak kieu aya tuh. Aing pan embung tang ada yang jawaban kos kitu. Mu urang kadenge kos kitu. Baheula makan nu boga Rolls teh eta teh ngan sakadar nu boga gudang garam. Eta ge teu meunang kaluar. Nyana hayang boga mobil mewah sekelas Rolls nyanangan ngemakeuna di jalan di jero pabrikna bae. Paring keluar di wilayah eta ke asup deui teu beunang ku nagara. Tapi kuari mah urang lamun ningali di tol Rolls masyaallah. Eta kan kajahoan di Indonesia nu boga Rolls sabar urang Rolls. Nu boga Lexus bae kan terdaftar sabaraha jelema jeung saha di Indonesia nu boga Lexus terdaftar. Ngan sabaraha urang ieu teh mun di Tangerang saha lamun di Pasar Kemis aya di Cilowok saurang lah pokona mah geus tuh sia mah aju ngahina ka aing
bangun teu percaya. Panai bangsa Avanza, Kijang, eta mah merek, eta mah Jajabur eta mah kos kitu. Jajabur. Sia beus sok bangga-bangga naik Kijang Jajabur kelas eta mah kos kitu. Ieu mah kunaon cenah kieu nyaritakeun kitu, nyaritakeun pedagang. Pedagang lamun geus berhasil kan tujuan ge dunia pasti nyana teh ya ngamumule awak ngamumule kendaraan ngamumule awak sebab eta lah sasaranana nu matak lamun kiai haju meuli mobil eta teh masih antara bener jeung teu tapi lamun geus boga TV geus wayab tulu kiai batal sebab wadona di dalam wado teh parantina TV mah tilok aya ibadah mobil mah masih lah jarah masih lah mobil mah jangan anu reuneuh ka rumah sakit mah mobil kula geus pokona mah salila naik mah gratis ayalah kendaraan masih bisa pakai ngaji kurang bisa pakai musyawarah dan tapi lamun geus TV wadona parantina eueuh kana ibadah geus lamun kiai masih kana beuki nonton TV halang geus wayab tulu kiai batal turun geus ustad lah turun ti kiai ustad bari mun aya kiai aju boga TV geus ulah dikiaikeun tad geus kitu bae cukup jadi mah ustad geus cukup sebab ai ustad mah kan pengajar sekolah ge ustad ai kiai mah khususon ila ruhi Haji Sufendi khususon. Nah iya Nadar bin Haris seorang pedagang anu berhasil selain daripada dagang nyana aya misi untuk mempertahankan agama karuhun nenek moyang maka nyana lamun tas di Baghdad nyana lamun mantas di Persia Iran mantas di Hero nyana meuli buku-buku Rusdi bacakeun ke Mekah ku ahli-ahli Mekah ceritaan umat-umat nu bara heula ceritaan tentang lelucon nu bara heula ceritaan raja-raja nu baheula ceritaan tentang tokoh-tokoh nu baheula asal balik di Baghdad balik di Persia di Iran di Hairah di berbagai negara nu kunyana didatangan nyana selalu meuli buku dibikeun dibacakeun di Mekah untuk jangan supaya membaca Al-Qur'anul Karim. Masya Allah misi horeng kos kitu lain ti kuari baheula keneh geus aya geus atuh kuari mah Yahudi teh supaya urang Islam ulah maca Quran kumaha ulah supaya maca Quran deret TV kieu bae mun pake maca Quran berjam-jam tapi kan nyana kieu bae di TV aki-aki geus batuk bae eta batuk teh sebenarnya Rasul maot eta utusan paeh eta pengawal lamun aki-aki geus batuk penggeus eta geus aya pengawal berarti cak batuk teh saya diutus oleh Allah untuk mengawal kamu ke kuburan sarua eta penyakit eta pengawal maut termasuk HP eta HP teh sarua bae eta HP teh rusak kakiaian ada mun aya kiai boga HP turun derajatna berarti ustad kuarinya lah ulah dikiaikeun Ki Fudoli ulah dikiaikeun Haji Fudoli lamun HP na boga hiji mun boga dua si Fudoli lamun tilu mah buang kawaras ya aduh lamun lain kiai batu beki parah misalnya Haji Pendi geus mulai disebut Haji Pendi sit anan gitu ngaranna angkorak Haji Pendi bareng naon tuh HP
masih kene HP-an kene bae jelema nu endek berhadapan jeung Allah sakedeung deui bakal berhadapan jeung Allah henteu cenah kieu mah kula mah HP ge bener doang lah kos aing teu nyaho bae ngabohong malulu di HP ieu aya abdi oh ya sakedeung deui keur di jalan kene buku di imah aing hayu sia tangkorak sia di jalan itu HP wakos gitu Masya Allah haju mun keur cicing sorangan kieu lain nu edan si naon eta HP maning make maca sholawat pake maca sholawat kurang komo nu geus kolot 70 60 lah deuk nanaonan make resepan ganu kos kitu disian salengkaheun deui ka kuburan masih kene wahi geus maningan ge kuari mah lamun aya aki-aki 70 tahun make nyekelan HP keneh eta HP-na ku urang cekel sanggeuna cekel calangapkeun hakan hakankeun dedetkeun inum ayo inum Gusia inum tolol teuing budak geus beres selesai guys Bapak kolot paeh cenah kajian ada paeh emangnya harare sejasa gitu. Sia inju mayan bapak kolot syahid cenah paeh kedah syahid inador jadinya nate ngahalangan supaya ulah maca Quran bere buku-buku ya Allah ya Rabb horeng kuari geus seperti kos kitu bae Masya Allah Karim urang teh kuari kabongbroy ku kaheureyan sehingga Quran terabaikan supaya kadengena bagus kadengena maraca Quran nyeun nyana kaset setel pe Jumat trek ngagelenggeng ka di masjid eta pan nu maca Quran teh lain jamaah kaset besi maca Quran besi ai urang mah teu urang mah ngaliwat eta kadengena mah pan kadengena bagus Quran henteu salah ngan eta teh lalagaan lain urang nu maca Quran di masjid kaset baca Quran eta teh maksudna urang teh kabongbroy ku kaheureyan Yahudi tungtungna mah kan urang mah teu maca Quran pajar maca Quran ku batur mah kuari aya Quran anu ku urang ni tu modern pencet kadiekeun maca Quran sorangan urang mah teu pencet baca Quran kadiekeun baca Quran sorangan urang kabongbroy bae itu urang teu maca Quran tolol teu aya modern hararebat jasa kuari hararebat jasa Masya Allah kula mah lamun aya jelema di masjid maca Quran dina HP lain resep blue nyawa sia ka blue ya Quran blue ya jelema di Masjid Haram Masjid Madinah maca Quran di HP ke blue kudu bener kunaon berhate teh dibere sebel greget gitu Quran mah Quran bae sih ulah make jeung di HP segala aya nu nanyakeun hukumna aing mah geus pokona teu perlu hukum teu resep bae geus pokona gitu kitu bacana teu bisa cenah kieu kudu make hukum embung aing mah geus pokona jeung sia mah lain kudu make hukum jeung sia mah mending ditampiling gue pae ini atuh hukum nu geus aya teu kapake dibere deui hukum mabok hukum sia terus di masjid di dia geria daya maca Quran di HP gitu Quran ambalaya Quran bae geus susu jadi jelas di HP kan teh eta Quran beak menu eta trek bae dideulekeun mah dideulekeun gede amat kutangnya nyingkab manya di masjid ngeuleukeus kitu nah jadi kudu jelas Quran bae geus ulah kasih sikagigir ya ini apa ya makan? Nah, komo kuari mah anu bisa informasi asup kadinya orang kan baca Quran tapi informasi asup aya ciri tuh masa keur baca Quran teh iya wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un betul iya
atak itu min dunihi alihatan urang amun aya sumur parem ku aing diasupkeun ieu maksudna murni-murnikeun Quran bae ya Allah tama kaheureuyang tama kos nah ieu Nador bin Haris selalu ngahalangan ulah maca Quran sehingga dibere buku-buku Rusdi cerita-cerita tentang 1001 malam Baghdad, tentang Persia, tentang Syria, tentang berbagai tokoh-tokoh jeung berbagai ceritaan-ceritaan manusia-manusia nu baheula supaya orang Mekah ulah maca Quran. Maka Kangjeng Nabi tetap bae nyuguhkeun Al-Qur'anul Karim. Ketika turun ayat Kangjeng selalu macakeun Al-Qur'an ka kaumna. Ketika turun ayat Kangjeng selalu macakeun ya Allah ya Rabb. Ketika Kangjeng maca-macakeun Al-Qur'anul Karim di kerumunan orang banyak di Mekah maupun perseorangan, maka Nador bin Haris nentang geus Muhammad ulah sok dibacakeun kos kitu mah kami ge boga kitab-kitab tersendiri, kami boga buku-buku kudu dipagahan make Quran sagala tambah salah nu kos kitu mah ya buku kami nu bener mah ya buku cerita-cerita nu baheula naon teh cerita-cerita nu kos kararitu ya Allah ya Rabb. Setiap Kangjeng Nabi membacakan Al-Quranul Karim ketika eta ditentang ku Nador bin Haris. Ketika Kangjeng membacakan Al-Quran, setiap membacakan selalu dihadang ku Nador bin Haris. Masya Allah. Maka satu ketika Kangjeng membacakan didinya ayat Nador bin Haris dicaram ku Nador, turunlah ayat ieu. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا. Ayat ieu teh nyaritakeun Kangjeng Nabi waktu di Mekah padahal Kangjeng Nabi nama geus di Madinah. Mentak ayat ieu teh ayat madaniyah nyaritakeun tentang kejadian baheula waktu di Mekah ketika Kangjeng Nabi macakeun Al-Qur'an selalu dihadang ditahan. Ketika Kangjeng Nabi macakeun Al-Qur'anul Karim selalu diulah-ulah ku Nador beserta kaum-kaumna. Maka Kangjeng Nabi teh dielingan ku Gusti Allah wa idza tutla wadhkur. Ingat anjeun Muhammad idza tutla alaihim ayatuna ketika dibacakeun ka para kufar-kufar Quraisy, ka para kufar-kufar Mekah ayatuna ayat kula nu agung yakni Al-Qur'an qalu kufar-kufar Quraisy ngomongna qad sami'na atuh kami ge kos kitu manggeus ngadenge Muhammad ulah sok dibaca deui. Caritaan-caritaan kos gitu kami geus ledeg. Bu bahasa ledeg eta mah. Ya Muhammad. Lau nasya'u lamun kami daek. Laqulna misa'ada. Kami ge ngomong kos itu. Kami ge ngomong kos gitu. Ngan ku bahasa santri mah kulantaran geus bae lao. Lao teh berarti henteu. Ngan kami mung macakeun. Tuh, lao teh kos gitu. Jadi di santri mah ayain lamun bahasana lamun keneh ieu lamun iza lamun keneh nah ngan lamun iza nyata lamun lao moal masalah sia lamun datang ka imah aing pokona ku aing kotok di udag da lamun iza kotok di udag dipencit. Tapi lamun lao kotok diudag disieuh-sieuhkeun sieuh. Beda. Matak lamun maca kitab teh geus kajawan ku santri mah teh. Oh iya. Oh iya. Ku hiji lao bae geus bahasa geus hati. Santri tah. Matak aya jelema nu. Oh iya. Oh iya bangun ngarti tanya. Sia ngarti puyeng.
Kiai-kiaian kosong ngarti bae nurutan kiai bae aing ya kiai gesok kiai-kiaian di kiai mah eta kitab nurut ka kiai mah ai ka aing mah meurepan bata kiai kitab atuh ngaji heula geus tanda-tanda. Nah cek kupar-kupar Quraisy Muhammad macakeun deui kos kalaritu kos samina kami geus gadege cerita-cerita kos kitu mah laun nasyau lamun kami daek mun kami keur salakulna misalnya kami ge bisa ngomong kos kitu geus kudu ieu lah Nadhr bin Harith masyaallah karim nyana sebagai tokoh pedagang anu berhasil anu selalu ngahalangan pembacaan Al-Qur'anul Karim Kangjeng Nabi dihadang melalui penghadangan langsung melalui buku-buku rusdi. Buku baca ulah sok baca Quran, buku baca ulah baca Quran. Ieu mah beneran di hareupeun Kinador dah. Cek Kinador qad sami'na. Geus kadenge kami ge. Laun nasya'u lakulna misahada. Taya. Ma hada. In hadza taya Quran malah tama illa asatirul awwalin. Eta mah ceritaan bohong-bohong kaum-kaum nu baraheula tah mah kos kitu mah. Teu kudu dengekeun tah mah beda Quran. Cerita-cerita bahulan bararohong lama. Masya Allah penghinaan anak kufar Quraisy terhadap Kangjeng baheula tentang Al-Qur'anul Karim seperti eta. Mata kurang kuari mau maca Quran ngeunaheun pondok pesantren Al-Qur'an loba datang kanu tahfidna di Indonesia Ambalaya. Urang bangga lamun aya jelema umur 10 tahun geus hafal Quran. Urang bangga jelema di Indonesia 9 tahun geus talar Quran. Urang bangga di Indonesia aya nu 8 tahun 7 tahun geus talar Al-Qur'anul Karim. Urang bangga aki-aki lam yakunil pohoan bae. Masya Allah. Urang ngadenge berita umur 10 tahun telah talar Quran. Nyana ngomong ka bat buku. Itu 10 tahun talar Quran. Dongeng pugunya nama lam yakunil ge balik deh. Eta kan bodohna jelema goblok eta. Goblok eta. Tolol. Hebat tadi Indonesia. Luar biasa. Nah, cobaan dipangkas. Cukup dibaca dengan makharijul huruf yang rapih. Dengan lagam-lagam anu variasi nu bagus. Cukup dibacakeun bae dimusabaqahkeun. Coba-coba. Cak negara pakai sia Al-Quran. Sia ditembak wae sia. Rantai siap wae. Di urang teh seperti gitu. Ngaji. Tangan pondok pesantren mulai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Ambalaya. Kurang puas tahfidz talar Quran. Kurang puas dengan variasi-variasina. Masya Allah hebat. Musabaqahkeun mulai kelas SD, kelas desa sampai ke kabupaten, provinsi, insan nasional, internasional. Indonesia menang. Aya internasional di urang teh hebat. Cukup sakitu bae cak negara, cak presiden. Coba-coba sia Al-Qur'an kembangkeun hukumna di Indonesia. Tuh sel Ambalaya. Rantai sia. Terakhir lamun sia maksakeun tembak sia wae. Ieulah di Indonesia. Nu ngantak beruntung jasa urang kuari nu lain negara. Ketika urang ningali PNS urang kudu alhamdulillah aing teh jadi PNS salamet aing di akhirat kudu kitu. Ketika orang manggil polisi kudu nurutan Hasan Basri. Alhamdulillah aing teh jadi polisi, jadi polisi mah di akhirat aing meureun di sate. Ketika ningali abri alhamdulillah aing mah teh jadi abri. Kadang ku babaturan sih alhamdulillah memang kunaon gitu. Atuh aing jadi polisi kumaha jasa teu gablek naon teu gablek. lain gitu. Bersyukur ngan teu kudu diomongkeun. Pan cenah kiai ngomong gempan aing mah keur ngaji ngabejaan sia mah goblok. Aing mah ngabejaan aing engkena mah teu kudu. Engke geus sia bangkeun polisi. Alhamdulillah aing teh jadi polisi caki uci ge atuh aing kababawa. Emang sia mah ranteun. Iya makan keur ngaji. Aing ngabejaan. Engkena mah aing ulah dibabawa. Ulah ge sia mah nyele PNS. Alhamdulillah aing teh jadi PNS caki uci ge. Cenah ge salamet. Atuh sia tolol kunaon mah bawa aing. Makan keur ngaji. Engke mah cukup di hate bae. Alhamdulillah masyaallah.
Geus. Siapa mama aing awas ya kowe. Aing makan mere jalan doang. Ke kadangnya ku bupati mana bupati. Alhamdulillah kula teu jadi bupati salamet kula. Sok uci ge cenah. Nah, berarti ya coba ki ucina. Ya aing tungtung nama panggil be ku bupati. Ieu kucinya. Iya cek jakit ya. Benar enggak pernah membahas itu? Bener. Nah, dikasih uang nih 10 juta. Nah, tuh siapa dek hayang kan? Nah, iya. Si ada ya. Masya Allah Karim, penghinaan seorang anti-Islam, anti-Al-Quran Nabar bin Harith. Mantak ulah kaget, namun di Indonesia diulah-ulah maca Quran, diulah-ulah ai maca mah di urang sadaek dahelanan ngan nerapkeun undang-undang Al-Quran di negara. Ulah kabeh sahiji. Hiji poin di negara Indonesia diterapkan hukum Quran. Sakali deh besi pajar ayak eta cenah kiai zakat aya di urang teh lain deuk nitah ngazakat deuk mupul zakat hayang zakatna karti ku Indonesia lain lamun nya deuk nerapkeun hukum Islam ulah zakat teh salat atuh salat terapkeun ieu mah nu teu ngazakat bendu RT desa bendu aya nu teu salat teu bendu tampiling ku aing sia ya ye goblok meureunana lain deuk ngembangkeun hukum zakatna hayang unti tina zakat cenah haji diurus lain nitahan hajina hayang ngrekepna nah kos gitu jalamun endek mah lain haji bae atuh kabeh nu teu salat nu teu puasa ayo anu zina anu mabok terapkeun hukum Al-Quran nerapkeun nangan sakadar zakat eueuh setor ka bupati bendu nanaonan teh kos kitu geura pae sia geura pae maksud sia naon eta kos kitu teh parangsana aing teh nyaho merendanan je kos balalener bae sia ayo aing ke dihareupeun malaikat bo so amat aing kadang-kadang so maksudnya siap pajar bener bae eta teh urusan zakat lain ieu lain hayang unti tina zakat Allah leuwih jauh ya aing nanti Allah nyaho kitu je barang sana iya mah nyaritakeun ge eueuh undang-undang hiji-hiji acan lain deuk nentang negara eueuh berarti los di urang paham tuh baca Al-Quran musabakohkeun Al-Quran bere hadiah sia tiada pembacaan Al-Quranul Karim mobil naik haji terapkeun di Indonesia sel tuh iyalah Indonesia Masya Allah Karim mandak urang mah urang baik wari ngaji anak urang ngaji ke hayu urang baik urang hayu geus ke di akhirat teh moal saliru urang mah urang ka surga nya namanya ka neraka pen boga pasti kudu boga kapastian jelema mah lamun teu boga kapastian salilana moal indit-indit tina maksiat eta jelema nu mantak ngredit terus mah teu boga kapastian bahwa kredit eta riba terus bae kudu boga keyakinan asal jelema iman ka Allah wa amilu sholihat di surga boga keyakinan lamun aya jelema kafir yakin neraka lamun aya jelema ngadar riba yakin ka neraka heula make heula ka neraka kudu boga keyakinan lamun teu boga keyakinan nah ieu PNS lantaran negara lain make Al-Qur'anul Karim surga nama lantaran nya ge ka Allah ka Kangjeng Nabi ngan ka neraka heula make heula kudu boga keyakinan mun teu boga keyakinan kos kitu nya engke tenang-tenang saja ai kiai mah pan langsung surga lain amin kiai kabeh lain Ki Golkar henteu Ki PDI henteu kiai naon deui
Eta cak sia tak kabeh tanu sana. Tentu kabeh. Cak Golkar teh lah aing mah cenah moal ngaji deui. Sanunita yang nonton nitra. Los ngaji jeung baris Golkar deui ka dieu sia. Katuruban ke sia. Ku tangkal kayu Golkar paraeh kabeh deui. Nah, ketika dibacakan Al-Quranul Karim kepada kufar Mekah, kufar Quraisy ngomongna, lah Muhammad baca-baca ting kata Al-Quran, guys, cicing man, tuan samina kami guys, kadenge, launa syau, namun kami daek, lakulna kami guys, ngomong, misah ada kos Al-Quranul Karim, yo, yao tama, Quran masa pita, Quran, intaya hada, Al-Quran teh illa asatirul awalin, kecuali cerita-ceritaan bohong, kaum nu baraheula, itu kami gak bisa. Ya Allah, ya Rabb. Wa idz qala Allahumma in kana hadza huwal haqq. Henteu cukup sakitu kinador. Muhammad, inget anjeun ketika kaum-kaum Quraisy, kufar-kufar Quraisy nu pimpin ku kinador saat eta mun ngaromongna pan eta kana jantung setem. Ngomongna kumaha? Iz qalu waktu nyana ngararomong Allahumma he Allah in kan hada lamun ieu nu sok dibacakeun ku Muhammad ieu Al-Qur'an huwal haqq eta bener ti anjeun Allah diturunkeun ti anjeun min indik coba tembongkeun kebenaran anjeun hai Gusti Allah famtir alaina hijaratan minas sama kami hujanan batu sekaligus awitina bi'adzabin alim atawa geus teu kudu batu-batu siksa kami dengan siksa anu pohara jerina tanggung coba ku kami hayo mun nya ge bener eta Al-Qur'an ti Gusti hayo turunkeun siksa kami eta pan omongan lainna laga Masya Allah istizan ngehina ngaledek ka Kangjeng Nabi termasuk ka Gusti Allah Masya Allah kan coba apa awitina bi'adzabin alim muli menala inkari tegas sama atas keingkaran kami terhadap Al-Quranul Karim. Hayo coba. Eta teh maksudna supaya kadenge ku kaum Quraisy kafir Quraisy satu istihzaan ngejek menghina ka Al-Quran ka Kangjeng Nabi ka Gusti Allah dua wa ihaman jeung supaya aya keyakinan anu cak urang masalah tetapi nyana nembongkeun kebenaran annahu ala basiratin bahwa yen Nador bin Haris teh nyana geus leuwih nyaho dedeuleunana atas dedeuleun mata hate supaya dianggap iham kitu tah ku kaumna hayang dipercaya wa jazama bibutla dihijeung mastikeun kana batalna Al-Qur'anul Karim nyana ngomong kos kitu supaya bahwa hiji menghina Al-Quran kaum nanya dua supaya nyana percaya bahwa nyana teh pinter nomor katilu supaya jelas bahwa Quran teh batal maksudnya nah seperti itu eta kan ngomong teu ngeunaheun jasa ya Allah ya Rabb di samping lah Muhammad udah sok maca Quran lamun kos kitu mah kami ge nyaho tah caritaan baheula barohong tah mah nomor kahiji nomor kadua nah Gusti Allah lamun nya ge Quran yang diturunkeun ka Muhammad teh bener ti Gusti coba tembongkeun kebenaran anjeun wahai Allah famtir alaina hijaratan hujanan kami ku batu-batu di langit coba atawa geus kami awitina bi'adzabin alim siksa kami teu kira-kira eta gahina lain lalagan nu mantak kakarak kuari urang ngadenge ti Perancis nu ngahina ngadenge deui urang ti Jerman nu ngahina kokocoran ti RRC timbul di Indonesia dengan bahasa Ahok menghina terhadap Al-Quranul Karim ya Allah ya Rabb nu mata kiai-kiai anu sok baca Quran kaditu teu kaditu lain urusan tetapi ngadoa ka Gusti Allah ya Allah ya Rabb ya Allah bere kekuatan Islam coba jelema tanpa dititah breng kadari itu diulah-ulah sabaraha ratus polisi juta polisi nu nahanan kita ulah ka Jakarta sabaraha DPR nu ngaulah-ulah terutama DPR Golkar PDI ngaulah-ulah ka Jakarta teu katahan jelema ka Jakarta sebab naon di hati umat Islam Indonesia aya Al-Qur'anul Karim beus disadiakeun makanan disadiakeun trat ka Jakarta kabeh diulah disingseunan lah kajeun paeh masa kali ieu
malah aya anu polisi diomongku jelema bersih siang halangan aing emang siang mal paeh hanya dikitukeun milu aja gua juga ikut katanya ke sono ilu kan lamun geus aya nu lillahi taala perang siap ulah dikira di Indonesia mah nu matak orang Belanda teh membacakan karakter bangsa Indonesia piawai ramah tapi ketika disakiti jangan coba-coba kami ya di Indonesia baheula menjajah sekian ratus tahun sabenerna mah kunuturkeun ka hayang bangsa Indonesia ketika kami teu nuturkeun kami ge eleh babur kami ke Belanda Islam di Indonesia lain sambarangan aneh di Indonesia teh aneh bangun lu calece tapi lamun geus ngagerem iya Indonesia teh aya si mamaungan iya itu geus ngagerem kumaha tuh contohna loba jasa di urang baheula keur zaman Pak Harto amin gitu Amir Biki baheula disikat habis ndek hararudang kan ngan untung henteu zaman harita kok aya keuntungan lain deui motifna lain deui motif lain deui sebab eta mah lain urusan penghinaan Al-Qur'an tetapi hanya untuk penerapan hukum-hukum atau lain deui eta mah nah ketika geus ka Al-Qur'an bahaya di urang coba-coba ge caci baki di Al-Qur'anul Karim mun teu perang kakarake eta sakitu geus berbagai penafsiran bahkan ti Kairo didatangkeun dek diadukeun ahli tafsir Kairo jeung ahli tafsir Indonesia untung bae cek Ki Haji Muzadi jangan lain urusan cek Ki Haji Muzadi ahli naon almarhum udah dia mah dia aja kita mah kita ini kan negara cek Ki Haji Muzadi urusannya maksudnya naon bakal izin orang Kairo di dieu ngadu soal tafsir sebab jaragoan Indonesia ulah dikira orang Indonesia mah jago kajagoanan mana boro-boro nu bener si Nusron salah bae ge seseria eta kan jarago ngaranna eta jarago di Indonesia mah dek bener dek henteu tuh biasa bae tah dek diadukeun ulah dikira sebab naon sebab aya pendidikan pondok pesantren cek almarhum Aang Sadili Ciberem andai kata santri mampu mengeluarkan bahasa dengan bahasa yang baik dengan tertata niscaya santri-santri anu geus mengaji sampaikan mantek dan ilmu bilaga tidak ada tanding sebab nyaho nyana pendidikan santri teh luhur ku ari ayeuna mah urang deuk diaji Johar Maknun deui ulah wakak kudu juman adukeun jeung mahasiswa anu S-na geus lain S2 S3 S lilin adukeun ulah make kudu juman lain ulah make Johar Maknun bae lain keureut ceuli datang ka eleh bae santri jih lamun di universitas diaji sistematika filsafat di santri mah geus dianggap lalagaan mantek teh mantek teh geus dianggap lalagaan geus hitungan kodiah teh bari masak kulun babadun kulun bala sabadun kulun santri geus dianggap lalagaan di sekolah kudu bake geus S3 kakarak make sistematik filsafat geus ka dieu tuh ya santri mah nyieun tarif teh sakicep deuk bener deuk salah maksudnya geus menguasai santri mah masyaallah tok geura ge lamun urang ngadenge pembahasan kiai-kiai anu beneran ngajina Johar Maknunna mentekna geus puguh alfiahna rencep deuk di Jawa Timur deuk di Jawa Tengah deuk di urang kabeh urang teh langsung ngarti be urang lamun ngadengekeun almarhum abah di dia haju ka paham bae ngadengekeun Ki Bustomi baheula zat ngadengekeun Abuya Cidahu begitu baca kitab sama-sama harti geus puguh anu difokuskeun model Fathul Muin sama salah lamun henteu mahi alatna tetep bae sanadyan ditulis ku urang teu meujeuna alatna teu ngeunaheun bae tapi ketika alatna rapi geus sorofna geus tahuna geus mantekna geus bilagahna ditambahan ku qaidul fiqhiyahna tara rencep ngeunaheun kadengena dek diadukeun jeung saha coba pantar Abuya almarhum Abah Ucu nu keur peuting di hawalan dek diadukeun jeung saha mal aya meujeuna komo guruna baheula ayah Banjar teh kan nyana mah tuh kos talar Fathul Muin teh
kanyawan talarna ketika pareum lampu nyanana terus bae santri kelabakan woi pareum nyana mah terus bae berarti kan talar urang mah maca kitab ge maca kitab caang sagala rupa heuh aya bae urang kula yang ngaji jilid kedua Paing anak Talibin di Banjar di almarhum ajengan putra ayah ajengan mumu pada isya pada maghrib ngaji teh jilid kedua sa begitu mulai pes pareum nyana terus bae maca teu micen ceuli jeung kula teu ngabohong nyana terus bacakeun bae nyana bari gedeng gitu ngajina nangkuban emang kos kitu nya ajengan teh teu sigreg gitu teu sigreg cenah mah nek nakarak ya baca kitu kayak kadang-kadang diuk kayak kadang-kadang nangkub eta dibaca masyaallah berarti talar ya guru aing talar ya lantaran terus bae eta aja geus kebal emang pareum horeng meureun nya ya Allah takarak emang pareum meureun cek aing teh aing katipu ku nyana ye atawa nyana katipu ku urang aya lamun urang nyaritakeun Banjar resep ngadidik ka santri ulah asa-asa lamun dek mikih-mikih kumaha teh caritana nyana kan kacai di mah terus kokonon di hareupeun masjid teh kan aya cai kukumbar nya terus ka masjid samping sakieu samping jadi teu make kaos make anu ngaluhur geus make samping aya kolor di bedug da ka dieu keun usolli pada tinggal orang bae murid isi aing ngamamum da ulah maknya make ieu sorban lain sorban kolor tapi terus bae Allahu akbar kan aya jelema liwat ngeuleuh cenah mah kieu cek urang kitu amat sih salatnya eta keur miki mah miki masalah dia urusan hati mah lain deui oh berarti ieu neuk magahan Fathul Muin ka santrina lain bae ku baca ku praktek geus ulah hese-hese lamun urang geus gaji Fathul Muin kemudian urang di mana bae ulah hese-hese naon kurang nu bisa dipake hiji mangsa ka Bandung kemudian ieu naon ngaranna sampingna kena nejis beureunanan nyaho kumaha make kolor doang salah anu sakieu teh eta sampingna make kolor doang ka dieu jadi make kaos teu make kopiah Allahu akbar ai urang rapi muridna urang rapi biasa cek urang teh ai guru teu make kopiah ai urang rapi Allah subhanallah ngadidik teh seperti kos gitu masyaallah almarhum aja putra ayah kula ngaji teh di dinya talar Fathul Muin talar jangan mah Fathul Muin teh kanyawan talar eta teh ngaji jilid kedua pareung ngajek-jerek bae terus atuh kitu ge urang nyoret di mana ieu ja pareum tuh atuh aya nu mawa kitab mah mikiran nyoret aya siapa pan teu kuari ge sakecang ge teu mikiran nyoret bala leuwih bangkawarah deui itu mah ya jangan mumu masyaallah mata karasa tak lari surahan oh singkat padat talat ya Allah ya tak praktek Fathul Muin atuh teu kudu ses mantap inget ka dongeng Kang Syekh Abdul Aziz kamari ya Zarah nyana ngimpi Zarah ka Madinah kemudian ribuan kiai make udang-udang make jubah di raudhah begitu panto Kangjeng Nabi muka eta kiai berbagai negara ceknya ka impi berbagai negara nu mancung nu pengek macam-macam deuk arasuk asal datang ka pantona kasih teu bisa asup asal datang ka panto aya nu ngaulahkeun di jero henteu geus ribuan ceritana teu bari asup ketika guruna datang ka payun langsung dibuka jubahna dibuka bajuna dibuka amamahna udangna geus teu make nanaon termasuk ieu na ngan sakadar make calana doang jeung kaos langsung asup ka jero dieu nah dirinya nyana mikiran bae tina impian eta naon maksudna dibejakeun ka kula teh takbiranana kumaha ketika deuk Indonesia mimpi seperti eta jadi can kabade ku nyana kula bari seserian rada ngabade kula
Cikulat teh Kangjeng Nabi Musa teh ketika dipanggil ku Allah, cek Allah, ya Musa ikhla'na alaik. Innaka bil wadil muqaddas itu langsung ya masya Allah. Hendak urang bener tuh. Jadi deuk ka Allah, henteu kudu make jubah, lamun jubah bakal ngahalangan. Henteu kudu make amamah, lamun amamah bakal ngahalangan. Eta mah ngan sakadar adab-adaban ti Kangjeng Nabi. Ketika deuk ka Allah, kumaha pasna daripada jubah urang ngahalangan, hayang ka alam ku jelema atuh ngahalangan urang ka Allah. Daripada sorban urang ngahalangan ria ka jelema atuh mendingan urang make sorban. Geus, minggu hareup mah sia ngaji ka dieu sataranjang. Maksudnya lain gitu, maksudnya ieu ngahalangan teu si jubah, ieu ngahalangan teu si sorban, daripada ruak ria mendingan ka Allah mah teu butuheun ieu Allah mah ku sorban, teu butuheun ieu Allah mah ku jubah. Buktina urang endek ihram cak Allah ulah make naon sia deuk aing sia. Aing mah teu butuh samarenda, teu butuh tamer, teu butuh jas, teu butuh dasi, butuh ge sia make qalbun salim menghadap ka aing. Piceun ku sia pakaian kebesaran sekalipun sia jenderal jeung kitu presiden, sekalipun sia kiai jubahna piceun cukup bagaimana kedua helai tanda ikhla'na alai innaka bil wadil muqaddas itu ka Allah teu kudu make naon. Eta Kanjeng Nabi cenah make amamah adab-adabanana lamun deuk salat make udang-udang di samping udang-udang make sorban irtida, make baju di samping make baju jero make jubah kan tegap kadelna sebab naon ketika malaikat datang ka Kangjeng Nabi seperti eta sosokna geus urang jarupaan ka malaikat mantak malaikat setiap datang ka Kangjeng Nabi malaikat Jibril selalu make udang-udang selalu make jubah hejo. Nah ieu ge udang-udangna hejo ketika wugu perang Badar malaikat tarurun make udang-udang kabeh. Nah itu malaikat ketika datang ke Kangjeng Nabi seperti itu maka dijadikanlah adab geus Kangjeng Nabi walaupun dhaif malam ya ta'amam bahwa setanun jelema anu teu make udang-udang setan. Nah ieu kuari kerja dari setan kabeh. Kangjeng Nabi sudah kos setan eta kos gitu. Nah ilah urang kumaha nginahna ka Gusti Allah kade ulah kehalangan ku baju, ulah kehalangan ku sagala rupa, deuk bae ngeunahna ka Allah. Allah mah teu ngabutuhkeun ieu. Qalbu nu dibutuhkeun. Ya Allah. Nailah istihzaan ngaledek ngahina yang serikeun ku para Quraisy ka Kangjeng Nabi hingga timbul bahasa nang tangan ka Gusti Allah. Gusti lamun nya teh eta Quran nu diturunkeun ka Muhammad teh al-haqqa bener min indikati Gusti hayang nyaho kabeneranana coba Gusti kami mah hujanan batu bae ti langit hayang nyaho coba atawa teu kudu hujan batu kami mah siksa ku berbagai siksa atas kaingkaran kami terhadap Al-Qur'anul Karim. Masya Allah kumaha cek Gusti Allah wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wallahu a'lamu bimuradi.